baheula mah nya teu usum baheula mah teu usum gazetnya. Jadi lamun kurang modern jadi waktu hari tama ortodoknya caranya teh aya bapak-bapak geus rumah tangga geus kawin biasa aya teh kawin weh yang geus kawin itu geus boga budak dua geus kawin ya bapak-bapak teh geus teu boga budak di imah teh duaan yang sakali mangsa ari pamajikan teh ini kami tohana kurin maksudnya aya acara di imah indung teh mitoha si bapak itu teh berangkat tuh teh orang mananya makanya udah dongeng ya jadi bukan itu berarti si bapak teh sorangan di imah saminggu si pamajikan teh si bapak teh kuatnya paling nanti libidona naik meski itu teh carita nanti main nanti cicing we carita nanti kuat botol kan botol minuman baheula mah gedenya kos tabung kos ieu kos galon hayang tuh dua kak beneran main teh mencek urang mah rada figur lah nya di kampung eta teh main teh rada figur gitu jadi lamun aya kebutuhan masyarakat teh koordinasi lah ka manehna da manehna memang figur gitu aya karismatikan yang sakali masa teu kuat main teh hayang ya semacam gitulah gitunya off record gitu tah begitu manehna nyokot manehna teh beling botol yang beling tidak beling imah nanti tadi imah nanti cicing jadi ngadengikeun da sekitar jam peuting lah zaman baheula mah jam 8 teh geus diisinya zaman harita mah keur can aya lampu mah maklum harita mah da can aya listrik acan teh kita usah barang cepor kene mah itu didamaran ku centir diambil gitu teu kuat atuh pamajikan geus saminggu gitu teu balik deui kawe cenah mainna teh calana pas muka calana tuh kan beneran kieu nya ereksi lah gitu bahasa keren ya sungkeun kana botol eta lek dicabut weh sebling bergemanya eta bergema nih urang lamun ngasupkeun botol nih sebling dua kali lek pan hadeut teh mau hawa ngomong manehna cabut sebling ini sakali mah aya nu ngaronda bareng liwat nah ditokom kudu ngaronda teh pas geus lamun dak keenakan teh mun sebling di luar teh digorowkeun sebling pan luas manehna teh luas mun ceuk urang mah bocor nya ka ini nyaho air nyaho beres we carita teh da kaget manehna oge diperenan carita teh diperenan si botol teh nyaho manehna aya nu noong gitunya aya nu manehna kanyahoan umum mencek walaupun ku saurang gitu keur geunah we maneh teh isuk we carita teh urang rek ngabedahkeun kula carita teh bedahkeun ti subuh teh si kula teh si anu si bapak eta teh ngabedahkeun kula lauk lagi segede kieu sakilo teh 2 sakilo 2 lah nila teh lauk masuk ge cing bulita keur geunah we nyabut kulung seng caina saat pas keur nyukan lauk liwat anu na penting teh bari ngagorowok sebling ieu lauk kan daerah dan sieun kanyahoan teh dicocokkan disogok sieun ieu lauk cenah cenah teh sampeukeun tong seueur cari geus kasar bapak isin cenah cek manehna teh waraka batur tong nyarios kasar ieu lauk cenah amo cenah bere aya 5 kilo mah lauk teh atuh pan bawa kumaha teh ka imahna tah cenah mamah dibere lauk cenah ku si bapak anu cenah nah naon bager-bager teuing da biasa lagi koret duka dah da abdi teh nyarios situ nyarios sebling manehna teh ujug-ujug masih naon aya 5 kiloeun mah loba beres nah pas sore manehna ngalarambutan da hareupeun imah teh pan buah-buahan buahnya keur geunah we cenah ngalarambutan geus meunang 2 karung liwat manehna teh pipireun imahna teh nempo nu kana ngalamutan teh si bapak sebling ieu rambutan kasih anu liwat haji teh pan ngahulang nah urang nyebut sebling song mila song lau song rambutan
gitunya cek babaturan anu hiji deui teh Padahal teh nyaho. teh nyaho itu mah naon sebling Nanya teh dia sebling, ya. gitu ari jelema eta mah da mencek ayeuna mah jangkrik jangkrik bos nah abah heula mah sebling da peda kasusna eta teh macam itu tadi manehna tadi cenah keur panen duren urang liwat teu tanya acan ari maneh mah tibang liwat sebling bere tibang liwat sebling bere naon sih eta teh dengan sakali mangsa cobaan we atuh kumaneh omongkeun sebling nyobaan we manehna teh aslinya dengan geus sakali mangsa bapak eta teh keur nurun-nurunkeun buah mangga panean sababaraha karung loh itu emang geus arasa gitu liwat jelema eta teh nyobaan sebling hare-hare wes cenah nah ka aing hare-hare ngomong deui wes pan rada jauhnya sekitar 12 meteran ngadeukeutan sebling hare-hare we cenah nah ka urang mah teu sampeurkeun we bapak sebling itu siapa tuh nyamin itu mana tuh nyamin